Bismillahirrahmanirrahim. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati famar rogiba an sunnati falaisa minni. Ai an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni. Sohibul maksad sekeluargi hormatin pribados pangresa Bapak Lurah uga sami hormatin pribados langkung utami kakersana kesepuhan sami hormatin pribados para alim ulama, para kiai, ustad ajengan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat anu sami nampa hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tipayun pribados sabada ngahaturkeun salam silaturahim. Dekakantun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasikeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah netos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku aosan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Khususna sahibul maksad sekeluargi langkung utamina pisan kaputra sahibul bait calon panganten. Dipayun pribados ngering ngabantos doa manawi dikuping ku Allah beh dituna muga-muga dikabulkeun. Mudah-mudahan ya putra sahibul bait dina raraga niat anu sampurna munguh Allah niat ibadah anu nganggo perantawisan takziman taklid tabe kana sebagian amaliyah Kangjeng Rasulullah SAW khususna rumah tanggi. Mudah-mudahan ti kawit wengi ieu dugi ka rengsekna mudah-mudahan istilah bahasa urang kampung mah ulah aya halangan harungan naon-naon. Salamet panjang yuswa sehat itu dina waktu sediaka dan muga-muga sing disahkeun ku agama sah dari agama. Mudah-mudahan rumah tanggina sing kalebet kana ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Da dina ajaran agama Islam mah rumah tanggi teh alit-alitan oge ibadah dina Islam mah. Punten da ajan terang putra sahibul bait calon panganten teh agamana Islam. Islam, amin, mudah-mudahan barokah. Bapak Ibu nu sami hadir sadaya agama Islam. Ya, dina seueur batur kieu mah kumaha ramena we lah. Nya itu cuk sadaya Islam. Da moal katipu Allah mah. Nya masing Islaman ge salat cara zakat teh aya pasihkeuneun puasa teh ari ku teu damang itu nya mun haji asa teu pati aya harepan kitu ulah teu ngomong teu ge damanya urang teh aing ngaku Hindu mah budak isin itu matak nganguna ge Islam matak cek Allah kitu summa amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summazdadu kufra. Itu pengawasan aya jaipongan lalajo itu eueuh deui maca sholawat gitu nya aya golek lalajo deui tah eta teh henteu gaduh pamadegan ceuk Allah eling teh eling dina eling ge ceuk Allah summazdadu kufra. Itu sanajan eling ge mah dianggap ruksak buku nuliskeun oge. Para sepuh milah palawargi sadaya
upami bade nikahkeun hukumna sanes syukuran tapi hajatan syukuran mah nampikeun kana paparin Allah anu tos katampi eta syukuran pan ieu menikahna gati acan berarti hajatan karena firman Allah qudratullahi ijad wa qudratul abdi kasbun Allah ngersakeun hiji perkara tanpa sabab tanpa perjuangan bisa jadi ngadamel bumi sareng langit ku nyalira teu aya RT nu minta bantuan ya cuma 3 dinten tamat itu tapi kudratul abdi kasbun di mana jalmi gaduh kahoyong dipasihan ku Allah taala na hanya sebatas berjuang berusaha hasil sareng teu nama sanes urusan urang dumasar kana hal eta yen jalmi dipasihanana sebatas kemampuan berjuang maka putra Sohibul Bait gaduh rencana hoyong ibadah tabe karena sebagian amaliyah Kangjeng Rasul karena masih kena aya waktu irati kakina anjing amin gitu da masing anjing ge kan teu acan gitu matak pidua ti urang sadayana putra Sohibul Bait sing aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anjeunna sing adina kelancaran percanten aya ilmu mah aya kesepuhan tadi keunana kitu diajar kapungkur aldi teh kana alif-alifan tahun 63 jadi 63 teh aldi teh diajar sok pasantrenna Kresek Garut Banjar Limangan Cikalama Cileunyi Bandung Pusat, Padalarang, terakhir Pleret Sempur Purwakarta. Itu encan tutung kasroge eta teh. Ah weh we. Capek keluar tahun 87. Jadi sakedik ageungna mempelajari ilmu Allah teh mung 27 tahun. Khusus ngagali ilmu Allah. Untuk di mana Allah nakdirkeun ka anjeun janten pameget ulah robih tapi ka kiamat sing anger janten pameget kitu papatah aki-aki teh jiga henteu sabaraha tapi eta ilmu teh ilmu kelas kakap teh di mana aranjeun sadaya ditakdirkeun ku Allah taala janten istri wayahna ulah robih tapi ka kiamat sing anger janten istri muncullah pertanyaan kumaha upami hoyong barokah tah eta wa ashiruhunna bil ma'ruf cobi bersatu antawis pameget sareng istri melalui akad peran barokahna putra kitu nu kapungkur disebut teh kapungkur gitu nu ayeuna mah duka nu ayeuna mah nganggo logika tanpa ilmu sok aya sepuhan nu kieu kan ngemutna mana ting bingahna weh upami urang gaduh putra nya ilmu agamana penuh pengetahuanana penuh teu aya teh dituna ya itu ayeuna contohkeun kana jenis upami saur bapa mana ting bungahna we lamun boga anaknya jadi lalaki ongkohnya jadi awewe ongkoh kira-kira lamun dikabul jiga naon tah budak matak logika teh manangan teh mana ting bungahna we upami gaduh putranya pinter agamana nya pinter pengetahuan umumna itu agama acak-acakan pengetahuan umum teh jadi profesor doktor itu akibat teu ngukur kana kemampuan nu baheula ieu mah sepuh sanes nu ayeuna mah kan barudakna ge palinter atuh barudak ayeuna mah palinter sarenang teu aya nu kawas golongan abdi baheula golongan abdi mah sangsara teh sanes dongeng tapi dialami wargi abdi 7 siki bapa ukur kuli macul nu kuli macul ti subuh nepi ka magrib teh kapungkur mangan saleter ai saleter ku 8 urang kira-kira nek jadi naon matak nu baheula mah ukur dicampuran ku jagong itu nu baheula mah nu penting mah usiana beuteungna itu matak otakna ge moal sabaraha da puguh kitu tuangeunana rajin panen tina tani pan teu meunang di heler baheula mah nya teu kenging parete dicana ka pabrik di heler teh haram hukumna nu baheula
Ngan margi aya pabrik tadi Amerika. Gitu. Jadi lamun urang mau aparesa teh mah tumpur jeung jagatna ge. Madak di urang mah parete dina tos garingna teh cekape ditotogan. Nya, ditutu jeung ditotog teh eta keneh. Nya, nya. Saalus-alusna ge pare meunang notog hawuk. Teu aya nu bodas. Hawuk matak dituang ku jalmi ge hararawuk we. Da kumaha paraban jalmi mah. Nya upami nuju nutu pare ngariung entok jeung hayam ceuk entok atuh huut nama ka aing keneh. Ceuk entok beuki aing oge. Tapi ka huutna ge ulah ku entok. Baja bisin teu gonol. Itu matak memeh kana beas diolah teh huutna heula. Pais huut teh. Aya segede ping-ping sapi teh teh. Pais huut teh. Mun pais sore teh dituangna teh subuh. Jadi korejat hudang teh langsung kana ma'ruf di dieu mah saling. Upami lepat saling luruskeun. Itu. Upami anu sae saling mengikuti baya jadi ibadah. Tahap pertama terutami kanu aranom pameget. Di mana urang ngagaduhan niat ibadah melalui rumah tanggi kahiji umat Islamah disunatkeun narosan heula. Eta teh narosan teh sanes heureuy, sanes lahwin, sanes adat. Lamun narosan dianggap adat, maka ku Allah bakal dituntut jaga di akhirat. Nah wani-wani ngarobah hukum karena jadi adat. Sakali hukum ya hukum. Jadi narosan teh hukumna sunat. Kirang alus lamun jalmi rumah tangga tanpa narosan heula. Naon narosan teh itibar. Hartosna itibar teh milih, ai milih lain anak. Sing apal kana ilmuna. Di mana pameget bade gaduh istri, urang ngagaduhan hak itibar. Milih istri ngagaduhan hak narima jeung nolak. Upami istri ditarosan ku pameget kirang cocok tolak moal neraka. Itu sabab istri ge ngagaduhan hak. Itu nya upami pameget narosan ditolak ku istri ulah nyeri hate tapi kudu alhamdulillah. Gitu ngaji kana agama mah ditolak ku istri alhamdulillah nuhun Gusti tos nyaah ka abdi. Naon nyaahna Allah ka urang yen Allah mere kesempatan kanggo naros istri anu sanes deui. Sabab lamun narosan ka dieu langsung ditarima mejus moal bisa ka mana deui. Nya, tah itu kan Allah tauhid deh. Ya. Itu anu mawi berdasarkan agama anu kapenaku abdi di mana pameget narosan umat ulah sakali-kali seueur batur. Lamun narosan mah duaan we. Itu nu penting asal aya saksi. Naon margina ieu dasarna dinda ditolakna ku istri lamun tibang duaan mah ku urang diharewosan aman. Itu ditolak ku istri asa urang teh kadenya ulah dibeja-beja ya aing tadi ditolak. Dibere udu di sabatang ge aman. Itu ieu mah narosan 4 mobil lamun ditolak. Yah, bangga ngolona ge wirang gede. Kayak gitu. Jadi upami pameget ditolak ku istri kanyaah Allah Taala supaya urang ngider milarian deui. Saer teh ieu sabaraha hiji. Rama ibuna anu ngagaduhan putra istri misalnya ayat 30 siki saer teh ieu nu gaduh putra istri anu teu ajan narikah kan lumayan 30 peutingeun ngider rasan ka dieu ditolak akeun bae da imah ieu acan terus ngider kudratul abdi kasbun. Itu berjuang nu diwajibkeun anak ku Allah teh sanes nyokot berjuang mah. Itu sabaraha hiji ya di RT ieu nu gaduh istri itu eta manek Gres next second kena naon nya hayang nu rada ringan-ringan hargana ya second lah. Nya second mah kira-kira rada murah nggak salah nya paling ukur 450 juta wajar lah ngajual entok 2 ge nyesa gitu.
sadaya istri anu aya di RT ieu nolak kabeh alhamdulillah bisa narosan ka istri anu aya di RT 2 berjuang itu sabab upami dicontohkeun kana usaha jalmi tukang tani di zaman Nabi Adam dugi kadanget ieu can aya tukang tani anu mampu ngahirupkeun pare teh can aya ukur dugi ka perebah ngalektor mopok cob tanur atos we tong pipilueun ku sabab jalma masuk rada bedegong tos tanur teriut kana sirah teh hirup moal montok moal muncullah logika tanpa dasar hukum itu gaduh anggapan yen montok na pare sae na pare ku ayeuna digemuk jadi gemuk teh ngamontokeun kana pare murtad teh ulah orang anu tauhid mah kitu gemuk bisa ngamontokeun pare lamun nya ayeuna pupuk gemuk tiasa ngamontokeun kana pare cobaan sadapur beres saboboko aduy nah gitu jadi nu ngamontokeun mah tetap Allah taala nyider ka RT 2 papai henteu aya nu nampi keneh alhamdulillah entong nyeri hate ya maka karek ditolak ku hiji ge geus teu bijil-bijil ngeremane teu ngaji teh mah sidi Allah nyaahkeun supaya udar ider itu nya RT hiji RT 2 terus papai sadesa itu kudratul abdi kasbun pan katingali berjuangna aya sadesa ka papai kabeh mah ditolak ku istri sedesa pan aya kecamatan nyider sakecamatan ditolak kabeh ku sakecamatan pan aya sakabupaten gitu sakabupaten Kuningan papai sadayana piraku aya nu daekeun ditolak ku sakabupaten pan aya provinsi saprovinsi ider da tugasna ge urang mau ukur berjuang sanes nyanak saprovinsi ider piraku teu paeh di jalan kitu wah cenah kabujeng maot meunang teu alhamdulillah kitu ngaji tauhid mah lamun urang saprovinsi kaburu mogok manten duwikeun ka pupus teu aya nu narima eta ge kanya Allah naon kanya Allahna moal aya nu apalin kana kemampuan urang iwati Allah nu ngadamel urang cek Allah moal mampu maneh rumah tangga di alam dunia mah meni engke we di sawarga kitu awe sawarga mah teu carekeun teu beuki duit itu henteu hayang kokorong henteu hayang sepatu nah urang sawarga mah jong geulis di henteu kana dieu alah awe sawarga mah khawarikul adat di luar jangkauan akal jelema kagelisanana itu upami ayeuna bapak-bapak ibu-ibu nuju thalabul ilmi itu syariatna saibul bait hajatan ka Allah taala aya hiji we bidadari awewe sawarga ameng ka dieu niat thalabul ilmi moal aya jalma nu hirup hiji ge ku geulis-geulisna bidadari barang ngarere teh langsung heuras tah ku geulis-geulisna bidadari teh langsung lempeng tuh benang dibengkokeun deui eta bidadari teh nya kharikul adat ai sarua jeung urang naonan di dinya ge loba ka jauh-jauh kudu ka sawarga nenangan awe petot sawarga mah nya tingali na kitab Situl Kiamah jilid ka-4 diuningakeun saupami na lancingan widadari calana widadari anu tos 200 tahun teu diango urut tos 200 tahun ku cicunguk lah barolong calana hege digantungkeun di lawang langit cenah ayun-ayunan maka jelema salam dunya moal aya nu lumpang tungkul calana urut teh nya tukang ojek tangah paduli ti ku siruke nu penting nempo calana eta supir angkot nu macul Ustad wae keur ngelekan kitab ngadenga calana eta mah ditutupkeun. Langsung ningali teh. Tah, bidadari teh kitu. Gitu. Nya. Sok Ibu, hoyong teh ka sawarga. Hoyong, amin, demal dianggap. Ciri nah we sawarga teh eta. Mata cek-cebian keprak teh ku parurah. Enjing lancingan ibu-ibu gunukeun.
poekeun di jalan raya. Opat kantengan mah kabeh mobil oge moal ngaliwat ka dinya. Itu boga budak anu ngojek oge kajen teu boga duit aing poe ieu mah jeung ngaliwat ka dinya mah 50 meter deui teh parantos ngebul hangit gitu. Sawarga moal narima ka istri anu lancinganana hangit gitu. Madak Allah waspada ka urang daripada di alam dunia boga pamajikan kasiksa cek Allah kan baik teu payuga di dieu mah mending engke we di sawarga. Pang miskin lalaki di alam dunia, pang mararatna lalaki di alam dunia, di sawarga mah istrina 40 sewang 40 aralus alah di urang. Hiji jalanganan petot. Dakanya mah moal kuat di urang oge lalaki teh. Hayang imah di imahan, hayang baju di bajuan, hayang dahar. Itu hayang ka restoran diantur, hayang ulin ka itu diantur ka itu ka dieu. 40 tahun rumah tangga teh kalah pakojot lembangna ge. Kumaha? Nyaan pangulikeun senal aya ramo kawadahan keunung kagigir. Di ome-ome ge kagigir we. Aya keunung tamleg ramo nyolocos. Itu nya ruksak di alam nya mah tapi widadari. Geus moal aya. Mata lamun pameget narosan ka istri ditolak sing emut. Nu hade di sawarga istrina 40 kanggo nu miskin. Itu. Parulah mah aya 70 mah kira-kira. Gitu. Nya ustad anu panglowana teh. Ustad mah kana ngarebu pamajikanana. Nya naon margina jiga teu katingali jasa tapi jasana asal disyaratkeun ulah aral. Itu ayeuna misalna tatangi Pak Ustad di dia aya alitane di kampungnya misalna tatanggana teh aya 7 juta. Misalna ada kagok contohnya 10 siki mah gitu. Tatangi Ustad teh aya 10 juta. Kurowok adan Ustad sadinten sawengi teh 5 kali kokowongan tapi karenge nyebutkeun hayya ala sholat teh. Kitu we tibang datang opatan. Aya 5an. Aya nubus ka masjid balik deui teh mah tibang ngelole wungkul. Nya, lamun ngaji kana tauhid kudu alhamdulillah. Tatangga teu darekeun salat alhamdulillah, tapi kudu lempeng dina hatena bener-bener tauhid. Nah kudu alhamdulillah. Sabab Allah nyadiakeun istri di sawarga lamun di dieu aya 4 juta pameget istrina di ditu minimal paling saeutik 10 juta. Kanggo pameget urang dieu. Kusabab urang dieu na diajak salat ku ustad teu daraekeun jadi lalakina teu ka sawarga, awewena nganggur. Mata bagian ustad. Lah gitu. Lamun tetangga daek salat kabeh rugi ustad bawa manehna teh euy jeung petot teh. Itu lamun ngaji kana hakiki. Wih deui ka Soibul Bet. Calon pengantin aya? Aya, kade kasep. Itu ieu mah ilmu. Jadi upami urang hoyong rumah tanggi terutami pameget di mana bade rumah tanggi teh disunatkeun narosan heula. Di mana tos narosan maka muncul hukum wajib ka calon panganten pameget satengahna kewajiban. Hati-hati, di mana urang tos narosan maka kewajiban inung bapakna awewe teh satengahna tanggung jawab pameget. Misalna istrina tuangna sok 2 kali tos ditarosan mah ibuna paling masihan tuang teh sakali, nu sakali dia mah kewajiban lakina. Kitu teh. Nya, mata kabayang. Upami meser acuk misalnya sabulan sekali, sabulan ke ibu ramana, sabulan bagian pamegetna. Itu lamun mengkaji mah. Maka lamun teu dibayar misalnya ayeuna derwet tina narosan teh 1 tahun. Sok tinggal ngitung. Sabaraha tah setengah tina 1 tahun. Wajib teh digentina ku pamegetna. Lamun teu dituntut di akhirat. Matak anu cerdas mah
gitu anu nganggo kana agama cerdas upami narosan teh jam 8 enjing-enjing naon marigi geus memuluk gitu nya kawin jam 11 jadi ente boga hutang itu isuk-isuk tes tuang sore can waktuna matak lamun kawin jam 8 anik narosan jam 8 paling akhir jam 12 teh langsung nikah selamat dah moal boga hutang ieu mah ti narosan teh sataun hati-hati dituntut ku Allah jaga di akhirat boga hutang setengahna eta hati-hati eta kada sing emut kaduana disunatkeun seserahan mungkin enjing pangitanya tidak kan calon pengantin pamegat itu eta ge seserahan teh hukumna sunat ulah sakali-kali nyebatkeun adat dituntut ku Allah hukum teu bisa dirobah ku sifat buatan jalma seserahan sanes serah terima lepat da serah terima mah ayeuna dina akad baru jadi eta mah seserahan bobodohan da sanaos bari tos ditampi ku pihak istri ge teh acan jadi nikah padahal acan nikahna oge itu kapalih dieunnakeun sok aya bahasa MC terutama itunya MC di mana tos beres seserahan teh sok aya bahasa panuntungan itunya eta teh kalimat eta teh bahasa eta teh naroskeun kanyaah sepuh ti pihak pamegat ka sepuh pihak pangantin istri itu sok aya teh baheula mah tara aya itu maka di mana bade naroskeun ka sepuhna pangantin pamegat taros heula simbolis disebutna teh eta teh bahasa simbolis teh kanyaah sepuh calon pangantin pamegat ka sepuh calon pangantin istri ulah ieu mah teu dibejaan kitu ujug-ujug mangga cenah sepuhna ti pangantin pamegat bade simbolis kan rampang leumpeng naon simbolis itu akhirna kadang-kadang mas kawin dipasikeun terus dina waktu di akadan teh mas kawin dicokot deui teu bener teh rumah tangga itu sawi istilah bahasa kolot melak cengek moal buahan bonteng melak bonteng moal buahan cengek upami lepat dina akad pernikahan maka kadituna ge rumah tanggana bakal acak-acakan salah melak tadina hati-hati itu kade ka MC ulah janji itu ngaluarkeun kata teh kudu aya islah kudu aya kesepakatan heula taros heula sepuhna pangantin pamegat bapak ibu bade aya kanyaah ka sepuhna calon pangantin istri moal tong sakali-kali nyebatkeun simbolis itu ulah kawas nu dipaksa ku MC itu engkena bisi rampang reumpeng naonnya nu kudu dibikeun itu ayo bolu we geus naon kadang-kadang ieu nu paling bahaya mah mas kawin nya mas kawin dipasikeun ka calon mertuana putra urang atuh di mana tos dipasikeun mah teh keng dicanak deui nah di rapalan di akadan malah dicanak deui berarti eta teh mas kawin teh menang maling itu nek beres di mana teh rumah tangga ai ladang maling kitu mah ngade ieu hukum kanggo naon maksudna supados rumah tangga teh kalebet kana ibadah itu ayo umat Islam mah ari Islam mah pangantena nya anggo Islamna nah hiji narosan dua seserahan itu katiluna inti persoalan hukum akad pernikahan di mana ngakadan putra terutami anu gaduh putra istri di mana nikahkeun putra wayahna walina teu kenging ngawakilkeun kedah rama tegesna upami jumeneng keneh nya itu semua teh kudu dikali lah itu kan bae sudah betaheun nya di mana ramana aya keneh maka wayahna walina teu kenging ngawakilkeun kedah rama tegesna sampai dawuh Allah kitu innallaha ya'murukum an tu'adul amanah putra teh amanat titipan ti Allah taala tanggung jawab bapakna kana janten putra amanat ti Allah terakhir ngakadan
Itu ulah jadi jelema sulit. Itu jadi bapak mah nah kumaha sulitna ari nyeuna mung nyaho batur komo nawaran itu tanpa dipayukeun itah batur eta teh kurang kaera nya lamun nek ngawalian nek ngakadan putra diwakilkeun nyeuna wakilkeun jadi urang mah era teuing hati-hati teh ieu mah da hukum kumaha cenah abdi mah da teu tiasa keur zaman kiwari moal aya pangampura Allah lamun bapak nyebutkeun teu terang ngawalian naon margina ya kiai ustad jangan geus teu puguh bilanganna da eta mah lain teu terang kadul berarti itu da ngakadan teh kalimatna ge teu 8 lamar cuma 2 kecap antah tuka wajawaz tuka pira sakitu lamun nya tanggung jawab ngapalkeun ge moal 12 tahun entoke buru katalar gitu ngakadan ramana teh bahasana eta antah tuka wajawaz tuka itu jadi pangpayuna kalimat antah upami ku bahasa urang payunkeun antah nikahkeun sareng ngarabikeun bapak ka anjeun ulah dibulak-balik ulah bapak nikahkeun anjeun eta paburisat kalimatna sanes ini tapi domir antah tuka tu teh wali matak bahasana eta nikahkeun sareng ngarabikeun bapak ka anjeun soal namina terserah soal mas kawin kumaha kesepakatanana sanajan numutkeun agama nu aya dina kitab tulisanana netral di mana istri diakadan ditaros neng hoyong naon mas kawina tergantung ngaji henteu tah budak awewena lamun ngaji moal pastina hukum pasti bakal ngajawab Kang abdi mah hoyong mas kawin ku Kang kalung emas 3 kintal setengah eta ngaji ngaranna itu lain dudunya lain tapi make ilmu tingalina sulam wala yakhruju min baitihi illa biilnihi setiap istri nu tos ngagaduhan caroge timimiti diakadan tepi ka maut teu meunang netekeun dampah sampeanana sanajan sabeula kaburuan itu ti barang diakadan teh nepi ka ditahlilan ge teu meunang ingkah ti imah moal aya nu bisa ngajaga ka istri teu kaluar ti bumi ieu ati mas kawin madak beres diakadan angokeun mas kawin 3 kintal setengah moal ka mamana henteu kudu ngajaga gitu matak lamun nganda mas kawin ya mah cenah sadipasihanana stres teh mah teu ngaji itu lajen aya nu mere 5 gram kajen bolai itu naon saeuna moal bisa ngajaga awak kaluar ti imah tibang 5 gram mah matak awewe tos ngagaduhan caroge ai rumah tangga langsung halaliber we lain salah awewe naon saeuna mas kawin leutik teuing matak ampang kalalaburna ge aya nu nepi ka Araban batur ge nya itu mas kawinna leutik teuing lamun dibere 3 kintal setengah mah asana mah moal ka mamana moal gitu nya eta naon sababna istri ku agama teu dikenging-kenging kaluar lumsul qalbi istri mah halus emutanana lemes emutanana socakna istri mah buringas seukeut di pamaget mah teu aya nu kitu socana kiai ustad ajengan ge teu aya nu kaos istri socana paningalina istri mah lamun kaluar ti bumi langit 7 lapis teh katemong kabeh itu istri mah teh pamaget mah upami kaluar ti bumi remeng-remeng teu katemong nanaon itu nya sok katingalikeun istri mah upami kaluar ti bumi na nu medugi we kaburuan geus katingali tetangga teh kursi anyarna eta aya panon tapi ketemu ka imah batur kitu teh lumsul qalbi jika nama lamun ka ibu ditaros bu pangitungkeun coba sanokna ta imah eta apaleun ku seukeut-seukeut eta matak ceuk Allah jelema seukeut kitu mah entong cenah biji ripuh engke balikna
Itu dan di mana uih di kabumi teh lamun ngobrol sareng carogena teh alah sesek napas. Itu aya we carogena uih ti serang ti kebon. Itu di bumi minangka nama ngobrol berenang nya ngobrol pi panyakiteun. Itu ari akang jeung kaluar ti bumi sok aya tetenyoan. Nya aing da jelema hirup sok tetenyo entog hayam. Lamun kitu mah cenah merem atuh. Itu lain gitu naon atuh ye tatangga urang teh eta korsina isuk-isuk geus genti ai urang yang geus dengdekis nek diingu eta akibat bijil ti imah teh gitu coba lamun dikerem mah nyahoun tatangga boga kursi anyar gitu nya badak mas kawin jadi kekuatan karena nguatan hukum 3 kintal setengah gitu mi saeutikna 2 kintal setengah lah itu efek lain teman ku kawat niku naon nu pentingnya 2 kintal setengah weh nya hati-hati bu pameget mah jelemana tukang tipu jigana bager saten itu pameget mah kana nipu mah kilang baraka batur atuh batur saimah itu teu karasa teh upami ibu-ibu nganggo kang kalung 5 gram misalna gurawal gurawil mas kawin tempo ngagemuk pare mah ngolo teh Bu tamu heula we kongkorong engke panen gentian. Kongkorong lepas di gentian henteu. Ya gitu tukang tipu. Nanti yang mengawartosan ka ibu-ibu nu aya keneh mas kawin kitu entong ditemong-temong itu bisi diolok itu mending tilep-tilep fuapkeun we. Itu papada diinjeum ke ku lalakina kodok ke di sana beuteung aing lah. Itu nya ai kitu mah 3 kintal setengah itu Neng tamu teula we teh mas kawin teh kanggo meser gemuk da mancong 5 kilo ge kabeuli jeung pabrikna aja gemuk ge ai 5 gram nah eta netral dina kitab eta dikengingkeun istri nyuhunkeun mas kawin sagedena calangap itu teu dibejakeun sakintal 2 kintal pokona asa masih keneh katanagaan calangap terus we itu 1 ton misalnya 2 ton tek teh naon gitu panalaki ge jelema hideng garenya itu hayang naon coba neng mas kawina di mak mas teh 3 kintal setengah langsung lalaki ge sasalaman sepakat cuma ieu bobogohan deui ya eungap aing kudu 3 kintal setengah itu ngajual alun-alun we moal meunang gitu kaeta sakali deui di mana nikahkeun putra istri wayahna walina ulah ngawakilkeun kedah rama tegasna malah pangulu oge nu apal kana hukum eta mah taradaikeun pangulu nikahkeun moalaikeun naon soalna teu aya hukumna pangulu nikahkeun masyarakat teu aya itu da pangulu mah paamil eta mah tugas negara administrasi keur ngajaga fitnah balarea pemerintah turun tangan. Lamun jeung tatangan ajeuna mang boga budak teh geus babarengan deui jeung awewe RT nu turun geus kawin teh itu pan kami saksina ge tah ieu cirina surat itu matak aya surat teh eta teh kanggo ngajagi fitnah bisi aya sangkaan-sangkaan ti luar pemerintah turun tangan keur ngamankeunana lain kudu ngawinkeun itu nu ngawinkeun mangga bapana itu madak pangulu nu apalin mah jeung tibatan daek ngawakilan kajeun ti nungtun bapakna ngaakadan eta leuwih hade daripada ngawakilkeun tungtun we ku pangulu kitu sabab padamelan pangulu mah teu bersangkutan jeung akhirat lamun pangulu misalna ayeuna bere kekuasaan ku surat nikah aya teu dina ajaran agama Islam malaikat nanyakeun surat kawin namun di alam kubur malaikat nanyakeun surat kawin mangkane nu maot kabeh ge taringaleun surat kawinna yah mun teu ditareungeulan itu nya moal asa surat kawin ai balik di ka dieu burung kalabur anak incuna itu ai di ditu balik di da eungap di dadat atuh ngaruang lege itu tibang abrug-abrugan teungeulan ku malaikat nya matak ieu mah urusan duniawi tugas negara jeung tugas agama kamu dina agama eta wayahna gitu di mana nikahkeun teh kedah rama
tegesna kautamianana upami jumeneng kene upami tos maot mah ulah sakali-kali pangangguran make dikali deui entong itu sabab barang dikali teh juga heot geus mah bener kalabur nya bahasana eta antah tuka wajawaz tuka nikahkeun sareng ngarabikeun bapak ka anjeun eta luyu jeung kalimat lamun bapak nikahkeun anjeun percis kawas melak cau akarna ti luhur itu lamun aya nu naros melak cau akarna ti luhur pak nangtung teteh nangtung nama ngantong ngarep-ngarep buahan lamun nikahkeun misalna itu nya bapak nikahkeun anjeun sah ngan moal buahan jadi sah mau ukur nepi ka pelebah nangtung itu ulah dianggap sampurna kata sah mah lamun melak cau ngan nepi ka pelebah nangtung eta waleran panganten pamegat ieu mah sanes muruk mitutur ampun para lusubu ya ieu mangakurkeun ilmu mudah-mudahan sing janten ilmu nu mangfaat barokah kade ka panganten pamegat di mana diakadan kurama nah putra istri waleran panganten pamegat qabil tu nikah halan awas kalimatna qabil tu nikah halan jadi pangpayuna kalimat qabila upami ku bahasa urang tarima abdi nikah ulah sayah terima nikah mana kalimatna ya domir qabil tu nikah halan tarima abdi nikah ieu teh doa maksudna supaya diterima ku Allah gitu lamun panganten nyebatkeun abdi tarima nikah lamun panganten narima kawin terus nu kawinna saha lieur eta batak tong aneh rumah tanggana ge lieur itu boga duit lieur teu boga duit lieur itu batak alhamdulillah nu lieur mah di palikulon mah di ditu di Subang Bu ayeuna teh ibu-ibu anu lieur sadayana ge araremok aya teh duka di dia mah itu nya ade mudah-mudahan ulah di dia mah teu mah nya itu anu atos mah dikumahakeun eta jadi bahasa panganten pameget teh upami ku bahasa urang bahasa Sunda payunkeun kata tarima abdi nikah ulah sakali-kali nyebatkeun abdi tarima nikah kacau eta itu matak seuceun rumah tangga teh kakarek 2 minggu geus kungkeng we sanes salah rumah tangga ngan melakna teu cocok jeung rumah tangga eta gitu hati-hati rumah tangga dina eta riungan nikahkeun putra di dinya teh aya 2 golongan jalmi aya saksi aya nu nyaksian di mana ngadamel saksi kedah ramana sabab nu bakal ditinggalkeun teh putrana henteu sakawaya lamun aya amil misalnya sok nu rada sayong teh sok amil teh pak cenah ngawakilkeun cenah ka anu ceuk urang cicing mil anak batur kana kideng baparegang ge itu matak lamun nunjuk saksi kedah ramana kusaha ridona disaksian putra urang nikah itu tunjuk saksi di mana urang katunjuk jantan saksi hasibu anfusakum introspeksi nyukur diri di mana didamel saksi terang teu kana hukumna akad pernikahan itu upami teu terang temongkeun kejujuran aku hatur nuhun kana pangangkeun tapi perkawis ieu mah abdi teu acan terang ilmuna eta hade nyaah ka anak tetangga bisa cilaka mangga we kanu sanes kitu ieu mah teu apal ge siap we sok aya aki-aki teh itu aki-aki kurang hidung wayahna we cenah ki kitu incu aki ayeuna nu bungsu rek nikah mumpung aki aya keneh sakian hoi mumpung aya keneh itu der teh diakadan teu nyahoun kaler teu nyahoun kidul kumaki cenah santai sah we teh nyahoun bener nuruk sak panganten itu kajian aki-aki cetuk kuis ge kira-kira teu apal kana ilmu ulah sok sayaunganan sanajan budak tapi apal kana ilmuna sah dijieun saksi
Kitu akan pernikahan teh. Ya, aya anu nyaksian mah hukumna nu lalajo daya sanggut paut jeung akhirat. Itu saksi tiluan nu lalajo 4 juta anger ngan tiluan nu bakal jadi hukum. Eta. Di mana tos beres di akadan itu biasana ramakna teh sok syukuran, tas syukuran mangke. Itu di mana beres di akadan barulah muncul syukuran. Di mana syukuran sing emut kana janji Allah. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Di mana putra tepang jodoh urang bersyukur langsung ke Allah. Lain bersyukur pada anak payu. Tapi saur Allah innallaha ya'murukum an tu'addul amanah. Putra teh sanes nu bapa, sanes nu ibu, teu aya jalma nu mampu nyieun jelema. Nu ngadamel jalmi mah Allah namut wadah melalui ramakna sareng ibuna. Matak begitu lahir ke alam dunya saur Allah karamana an tu'addul amanah. Hei bapakna kami mihape ieu jelema sing ingat umurna, geringna, cagerna, rezekina, jodohna, hirup jeung mautna, tanggung jawab kami. Kitu Allah manitipkeun jelema. Hei bapana kami miape jelema umurna, geringna, cagerna, rezekina, jodohna, hirup jeung mautna, tanggung jawab kami. Maka bapana ngacung ka Allah. Gusti atuh segala tanggung jawab Gusti naon nu diamanatkeun ka abdi tah ieu? Cek Allah sing inget ieu jelema ti kamina teu mawa dosa satungtung buk-buk acan. Sok urus ayeuna ku bapana bantuan ku inungna lamun awal akhir dicokot ti ku kami mawa dosa wayahna bapakna nu kudu tanggung jawab. Ieu disebut amanat ka putra teh. Mata kade itu moal jadi budak saleh-salihat tanpa ilmu, moal boga ilmu tanpa ngaji. Itu matak alhamdulillah di rumah masih kena aya kasupuhan ustad nu aranom keur meujeuna sumanget sok entong era itu pada urang nyieun nama ustad teu dibere tapi geus urang teu mampu sok pasrahkeun ngadidik nama ka ustad itu saur urang teh ka Pak Kiai ka ustad ajengan Pak Ustad abdi gaduh amanah ti Allah syariat nama putra itu ngan abdi mah kirang terang jeung ripuh pagaweana ka sawah ka kebon cing pangilmuankeun ieu anak abdi itu Pak Ustad ilmuan anak abdi sirahna abdi bade milarian rezekina kanggo eusi beuteungna jabatan tangan ya Ustad qabil tu narima anak anjeun teh anak kami teh nek dididik ku kami sekemampuan kami islah. Ieu mah barudak teh aya nu ngaji inung bapana ge teh nyahoeun. Nya ku hideng ustadna mantuan nyieun henteu kasarenan henteu kod diwuruk. Hideng teuing lah ustadna. Nya ulah ora. Sarenkeun ku urang sanuk-sanuk ka guru-guru urang. Matak ai barudak dibebaskeun kitu mah di abdi mah di ditu tamat SD teh tamat teh ngaraji teh. Teu aya ngelol deui. Hanas madrasah di gedean, hanas madrasah di alusan. Itu ngararajina teh budak PAUD deui, budak PAUD deui. Gede kabur weh. Itu nya budakna bengal, guruna kedul sanes. Ibu ramana nu kamanatan ku Allah teu memperhatikeun kana amanat Allah. Dai guru mau sae kudu datang ka unggal imah. Budak cenah ngaji ngewa, budak batur. Matak iwati ibu ramana ulah ngagugu capek tapi engke dakwaan ti Allah Ta'ala di mana ka mana diamanatkeunana dalo ge apaleun jalma teh terbatas kemampuan beuki sepuh teh sanes beuki jagjag sanes beuki cerdas sanes beuki beunghar maka tugasna ge ku Allah dibatasi. Di mana putra urang parantos dewasa bahasa Arab nama baleg di mana parantos baleg maka ku Allah dicabut tugasna nu kumaha anu baleg teh upami istri ngagaduhan caroge upami pameget ngagaduhan istri eta baleg nu teu boga pamajikan mah teu baleg
gitu. Dan balik mah nu gaduh istri mata putra Sohibul Bet panginten ngawitan balik nanti isukan. Ayeuna teh can peti balik ayeuna teh. Itu ya, balik bahasa agama di mana putra urang ditepangkeun jodona hakikatna ku Allah taala aya anu tepang jodoh aya oge anu ditepangkeun beda manana aya takdir aya ditakdirkeun upami takdir mau repot contoh pepelakan jajadian upami jukut eta namina takdir teu dipelaku urang tapi jadi teu riweuh jukutna teu disemprot montok sok di mana aya jelema nyemprot jukut ai lain dipaehan mah nyemprot rajin nyemprot di sina paeh itu marontok bapak ibu tukang tani serang teu mimiti diwalajar dipotong diangler dirarata itu pelakane pare di tanuran nah anu jadi maeceng pare nama mereka tetenya tadi dia kekuasaan Allah teh itu takdir eta namina lamun takdir Allah moal aya nu riweuh malah jukut oge bisa jadi dina suhunan lamun pare jadi eta lain takdir ditakdirkeun urang anu melak Allah nu ngajadikeun ku sabab pelak urang ripuh diurusna ge di barang cep deh kudu dirame teh ya kudu dilanak teh ya kudu digemuk teh ya mereka teteh teh kalahe nungtut paraeh ning dapur tah ditakdirkeun mah hasil karya sangsara itu tara aya jelema nu dina kotakan ngayuman eceng tara nu aya di rabutan oge saminggu teh jaradi deui eta takdir jodoh ge sami aya jodoh takdir Allah aya jodoh ditakdirkeun ku Allah upami urang udar ider mun pamegat milarian istri kanggo rencang hirup kanggo pipamajikaneun heuge ditepungkeun ku Allah taala eta lain jodoh takdir tapi jodoh ditakdirkeun pan urang nu udar ider neanganana tapi lamun kaya tiba-tiba neangan henteu nanaon henteu ujug-ujug aya weh itu tikakeun eta jodoh takdir nu namina takdir moal nyangsarakeun kana pagawean itu nganggo logika bae komo dipapatahan ku aki-aki deh itu teu make ilmu makena logika madak lamun aki-aki make logika tong digugu teuing duka di dieu mah sok aya aki-aki anu kieu kanu aranom geuning ka budak lalaki ujang kade cing apik milarian awewe teh itu anu daek salat anu daek ngaji pan kitu nya tong digugu teh aki-aki kurang ajar itu salah aja gitu ku agama anu kapuna ku ahli mah kitu itu kade ujang nyai ujang di mana milarian istri teangan anu getol ngaji teangan anu getol salat kitu nu akur jeung babaturanana moal gagal cek agama lamun urang meuli sawah ulah meuli sawah tempo panen sanajan kaala ge parena moal disebut ahli tani karya batur lamun meuli sawah paculeun sok garap ku urang sing nepi ka panen baru nu kitu tukang tani itu lamun neangan istri pipamajikaneun teangan jelema bregul tara salat tara ngaji geuluhun kalau sok ngaji tah beuli ku urang jieun pamajikan sing nepi kadaekeun salat kakara eta berjasa lamun gaduh istri tos getol ngaji getol salat moal boga ganjaran lalakina naon sababna salatna ge gisideng ti tadina nek nah lalaki eueuh jasaan meuli pare ujug-ujug panen weh mana tukang tani itu panipuan teh mata kade mun aya aki-aki ngomong gitu lem tap bibirna nyangsarakeun teu bener jiga alus tapi salah anu ngaran-ngaran jiga nanaon ge lain asli itu kudu cek agama lamun nya mah yang jadi ibadah teangan awe nu pangpragajuna ulin ge tara di calana nah tah nu kitu nalisna
itu papanggih jeung babaturan naon gelut ya bage beuli kurang sok kawin sing nepi ka jadi hideng baru nilai alus aing geus hideng ti tadina diurus ku urang mah da geus hideng tadina ge moal boga ganyaran ke lalakina matak eta mah nitah olo-olo nitah kedul we itu tong digugut teuing itu ini tuh lamun aya aki-aki ngomong gitu nya da urang ge ayeuna aya di alam dunya eta teh gara-gara aki-aki itu urang aya di alam dunya teh gara-gara aki-aki aslina bapak ibu sejarah anu kapenah ku abdi Allah taala teh henteu nyieun jelema di alam dunya naon sababna apaleun di alam dunya mah moal aya nu senang itu jabatan di Allah taala teh hiji rasul dua nabi tilu sahabat opat tabiin 5 solihin, 6 wali, 7 ulama, 8 malaikat. Malaikat teh di bawah ulama jabatanana. Matak muriding malaikat oge. Ajroil teu ngari jelema ku eta. Gempar kabege ku Ajroil, nyang hareupan ulama mah muriang. Ajroil sakitu galakna. Ya, teh. Kok aneh pertanyaan aneh kumaha nah hai malaikat aya di sawarga bawahan jelema kok urang dituna di alam dunya ieu teh kumaha nilai teh nah ieu jadi dasarna aslina urang didamel ku Allah taala kapungkur teh di sawarga ngan kusabab dina dada jelema aya sifat nu 8 amarah lawamah sawiyah mulhamah rodiyah kamilah mutmainnah watakna pusingan aralan tepayaan cegekan geurehan kurang ada gede amek eta watak jelema matak cek aki-aki nu baheula nu ngaji kana tauhid hati-hati jalma mah lamun geus bageur bakal leuwih ti sato tapi lamun geus edan bakal leuwih ti sato itu jalma mah sok ayeuna bapak gaduh doma tara salat tara ngaji leupas we tina kanangna derdeg ka kebon batur bus karena kebon sampe tingali doma anu teu masandren di mana maling kana sampe daunna nu koneng sidieun liat pucukna pait di mana maling daun sampe ge tengahna hungkul seubeuh balik we tapi lamun jalma geus agus ka kebon sampe batur pucukna eta pepelemna nu kolot jang doma tangkalna isu pake teh mah garing gen suluh beutina eta nu diarepkeun pagerna keur beuleumeun ayeuna jiga nama taneuhna ge mun amis mah digayem ku jelema tak kitu jelema teh amarah luamah sabiyah mulhamah rodiyah kamilah jeung mutmainnah mata kurang nuju aya di sawarga teh unyukan ka Gusti saur urang ka Gusti Gusti abdi mah bade taat kana jariosan aki-aki ngomong nanti aki-aki kurang ajar teh saur aki-aki kade ujang nyai hirup teh sing bisa pindah cai pindah tampian sok aya aki-aki nu nyares gitu ayanya kurang hideng teh aki-aki kurang ajar kade ujang nyai sing bisa hirup pindah cai pindah tampian naon maksudna unyukan ka Gusti Gusti abdi mah hoyong ngalih we ti sawarga nah manawi ayat tempat nu leuwih genah jabatan sawarga kitu tadina ceuk Allah anjing ngan lamun gagal siling dijieul ti sawarga ulah nyerakeun ka dewek saur urang teh moal Gusti aya ka hoyong abdi heuh atuh kaluarlah urang ti sawarga ka mana lumpat minas sulbi wat taroib sup kana tilang tongong bapa mungun sorangan mah jelema ti sawarga sekali asup kana tulang tongong bapa teh 100 jelema marukankeun dina tulang tongong bapa teh ti alit-alitan leuwih saer teun 100 madak budak ngora mah pameget anu aranom nu teu acan rumah tangga leumpangna sok rada dangah budak ngora leumpang dangah lain bedegong naonna sok pakedeup bedegong itu dahar sare ti inung ti bapa baju ti inung ti bapa itu boga motor pan meunang nganyuk nu mayar bapakna naik naon nu dipake bedegong ku budak ngora geuning leumpang dangah budak ngora leumpang dangah berat ku piji lemaeun
Masa budak urang lumpangna sok rada dadang teh teh berat ku jelema ka tukang. Itu Allah watireun lamun diantep terus dina tulang tongong eta budak urang moal bisa tungkul. Tepungkeunlah jodoh syariatna hakikatna urang aya dina tulang tongong bapak teh ngajirit deui ka Gusti. Gusti cenah geuning kieu di dieu mah nya salah maneh atuh. Ku kami dituan dari sawarga kalak hayang bijil. Terus nek kumaha? Abdi mah hayang ngalih deui we. Jig. Ka mana cenah Gusti ngalihna? Apaan maneh nu hayang pinahna ge? Jangan we. Nu mawi hayang abdi mah ngalih kalah gagal. Manawi cenah Gusti atuh ka mana abdi ngalihna? Heug atuh ai percaya mah. Itu bisi anjeun rek pinah ti dieu tuh kami geus boga pabrik jelema. Gusti cenah kadu pabrik jelema tong nganggap KRT ka aing. Panyaho dewek teh disifatan ku Algoniyu maha kaya lain tibang beunghar tapi maha beunghar teu aya ilmu nu bisa neguh kana kata maha ku beunghar-beungharna Allah. Jadi Gusti gaduh cenah pabrik jelema boga di mana tangan weh nu mawi cenah bae ulah susah teuing abdi neanganna ka mana nyuhunkeun cirina. Heug itu cirina pabrik jelema teh aya hiji bangunan teu pati gede ngarung kunuk saeutik. Itu pabrik jelema teh ngan anu bogana kedul tara bakti sehingga di harapan pabrik teh aya alun-alunan teu kaurus barala aya jukut riut urih kolot babadotan eta cirina pabrik jelema. Gitu. Ngan kade lamun anjeun kadinya diwajibkeun ihtiyat. Naon Gusti ihtiyat teh? Waspada jeung hati-hati. Nah cenah Gusti ka pabrik eta meuni kudu waspada. Sia moal apal? Sabab di tengah-tengah gulungan eurih kolot teh di dinya aya satpam hiji. Di helm. Gitu. Nuju butuh mah buleud teh. Nuju butuh mah gepeng saden ka dienakeun. Jadi awalna mah buleud. Awas bual bliter. Bulut itu galak cenah Gusti satpam teh sia lain ge satpam ngaliseun mah buringas itu nya mata kiling lamun kali itu ihtiyat waspada jeung hati-hati kumaha Gusti carana mawas ge satpam nyanyana kurang ge satpam 2 bentukna lonyod warnana rada kekuning-kuningan gitu keur ngabedakeun mana satpam pabrik mana satpam tamu nya ngeureuh we urang teh bade ngabujeng ka pabrik teh anyaan Pak satpam pabrik teh buringas waspada permana tinggal tamu jauh keneh oge geus kaameueun sehingga eta satpam pabrik teh ngajungjung kira-kira 5 cm lah ngajungjung sawi tingali tara ngajungjung teh sata jung meureun ka ameu ilung-ilung satpam pabrik jelema buringas matana ilung-ilungan barang red datang tamu nyanak satpamna 2 jadi ngeper cek satpam pabrik diteungeul ku aing nu katuhu nu kenca dengar teungeul nu kenca nu katuhu ka aing burung ngrekeb itu matak ngalelep deui kana tempatna itu jadi aya dirinya soten eta teh urut soak itu tadi nama nolol tadi nama gitu datang kadinya ke pabrik dina Fathul Muin jilid ka-4 diuningakeun yen dilebet patuangan istri teh aya daging nu bentukna seperti nog sapotong aya daging kieu we dilebet patuangan ibu teh Bu ting apa ting teh ibu nama ngan kitab netra dilebet patuangan ibu teh aya daging nu bentukna seperti nog sapotong paranti naon eta daging teh paranti nyamut di mana aya tamu datang we tamu kadinya ustad kira-kira 10 salam cek tamu assalamualaikum disambut ge waalaikumsalam tah sok rada ngarejet nama eta waalaikumsalam ngarejet pantamuna teh aya beungan disangkeh beungna dicana kaguha Hiro kaditu wallahu alam duka ieu tamu teh katarikan teu nyekeh duka kumaha sabab datang kaditu teh si tamu teh langsung utah uger
nyaeta ngutahkeun RT kitu ngutahkeun jelema watak yu asibuan pusakum urang apal-apal sejarah urang urang teh moal syariatna jadi jelema kieu lamun teu dicekek batur ka ieu teh genteng teh beung teu urut ngadengkek tadina nepi ka ayeuna ge teu dekeun bukakeng itu mata kanuhunkeun ka ahli-ahli nyekek abdi moal jadi jelema lamun teu dicarekek manehna itu mata kawartosane ka ibu-ibu engke mah lamun aya tamu atau ngadaguan ka jero di luar kena ge cekek we nah gitu pada dasar hakikatna urang teh ngalih deui tina turang congong bapa kana patuangan ibu aya di patuangan ibu teh rudet di wae itu aya nu kakarek sabulan ge Gusti geuning kieu cenah di dieu mah eta jelema ceuk Allah maksudna teu geunah we abdi mah hayang bijil we ti dieu matak sok aya ibu-ibu anu kakandungan nama sasasi ge sok ngalahirkeun nya karuron disebatna tah eta teh budak teh budak pusingan itu ceuk urang mun cicing heula mah jadi lemah sabulan itu ngadang ke dia mah lamun sabulan hayang bijil elingan cicing gitu ujang gelis moal jadi jelema sabulan mah itu jelema kan amarah lo ama sawiah mulah maro dia kami lamut mainah pusingan wae ka mamana ge itu matak mayoritas umum 7 8 salapan pada umumna ngalahirkeun ka alam dunya teh alhamdulillah saralamet jadi jelema aya jelema nu linglung di jero beuteung inung oge geus sataun oge cicing teu bijil eta jelema teh linglung itu cek budak ai bijil aing sieun teh ngalektor ai cicing bae di dieu aing ngaeungap mata cek aya budak linglung mah tempo dilahirkeun teh kalah leungit cek aya nya Bu anu bade ngalahirkeun teh kalah karalas teh leungit kempes beuteungna teh tah eta teh budak teh linglung mata mongong di jero elingan tong satengah hate kitu sanik bijil mah bijil we lah batur ge harirup kitu bisi satengah hate nah gitu pada dasar hakikatna urang teh ngalih tina patuangan ibu ka mana brol ayeuna ka alam dunya jadi berarti urang ayeuna aya di alam dunya teh tos 4 kali ngalih aing ngalih bahasa Arabna maut jadi maut lain teh aya segatna masdar tina mata yamutu mautan hartosna ngalih sabab jelemana pusingan teu betahan pindah ka dieu urang ayeuna tos aya di alam dunya muncullah bahasa dalang itu nganggo ilmu tauhid ya saur dalang sing emut kana purwa daksina eta teh ulah dianggap sapira teh bahasa tauhid dina agama wahada yuwakidu tauhidan menyatu tekad ucap jeung lampah itu cek dalang sing emut karena purwa daksina purwa wiwitan daksina wakasan kamana maksudna coba emut-emut ku bapak ku ibu ari urang lahir ke alam dunya barang brol ke alam dunya nyanak sabaraha karung duit kayaknya mujuhna upama urang di alam dunya sangsara salah urang nah atuh lain Mekah itu meureun lamun mekal mah moal kieu-kieu teuing ceuk nafsu itu ngan Allah waspada ka urang saur Allah ka urang ka jalmi-jalmi ari anjeun di alam dunya aya kahayang Gusti buuk nu aya dina sirah abdi sanggup ngitungna sanajan miliaran tapi kahayang abdi jauh leuwih loba tibatan bilangan buuk itu ngan abdi teu mekal ti dituna untung cek Allah kudratul abdi kasbun abdu ari hirup di alam dunya mekal henteu mah bari loba kahayang sok wayahna berjuang berusaha terjunlah urang kana aturan Allah teh tukang tani nu icalan ya anu kuli anu jeneng akhirna alhamdulillah setiap kahayang urang teh laksana sesuai jeung kemampuan urang da lain menang mekal ti ditu tapi ladang babak belur urang ayeuna kata dalang nu terakhir daksina naon daksina teh nah Allah moal ngantep saumur-umur jelema di alam dunya
sakali waktu ku Allah bakal dialihkeun deui ti alam dunya ka alam barzah. Matak sing emut cek agama mun urang lahir ka alam dunya teu mekel nanaon sangsara, ayeuna ku Allah bakal dialihkeun ti dunya ka alam barzah nek lengoh di wae eta pertanyaanana. Maka lamun ti alam dunya ka alam barzah lengoh sangsara 1000 lipat di ditu tibatan di alam dunya. Sabab di alam barzah mah teu aya sawah, teu aya kebon, teu aya Indomaret, teu aya Alfa, teu aya Tokma, tukang lotek ke eueuh, cilok ke eueuh, teu makal ayeuna urang di alam dunya sangsara moal anu ngabela. Teu aya pesereun, teu aya tamuteun, teu aya suhun-geuneun, teu aya palingeun acan. Teu makal urang ayeuna di alam dunya bakal sangsara moal anu ngabela. Naon bebekelan teh bahasa agama disebat ibadah. Tah ibadah teh Bu lain titah Allah, ibadah teh ngan Allah nyaaheun ka urang. Da urang teh buatanana moal aya nu nyaah kana buatanana iwati nu ngadamelna. Bapak mayoritas umum di dieu kan didamelna kana taninya Pak. Itu alatna pacul. Sami sok aya nu dipancong-pancong paculna. Cara nganggo gagang namina doran. Itu ti zaman Nabi Adam nepi ka poe ieu can aya tukang tani anu boga ijazah. Naon sababna? Baringkang we nyeun doran teh. Itu sok. Nya kajenting doran peperengkelan tara aya jelema anu ka sawah ngagugusur doran pada bingkang. Dipanggul we nyaah urang ge kana buatan urang kuat kitu. Ibu bapak aya nu tiasa ngadamel asupan tiba heula nepi ka ayeuna tara aya asupan pasagi komo buleun. Nyarungcung we tara aya nu diidek. Naon sababna nyaah buatan urang jeung payu dinyungcung-nyungcung oge. Nya Allah ge ka urang komo urang teh buatan Allah. Nyaaheun Allah taala ka urang. Matak aya Ar-Rahman. Itu bisi cilaka ngadua kalian sok ayeuna barebekelan bahasa agama disebat ibadah. Itu kalebet urang thalabul ilmi ayeuna mudah-mudahan sing kalebet kana ibadah gugunu kanggo engke. Sahibul bait di dia hajatan muga-muga sing jantan ibadah kanggo bekal engke. Putrana anjing bade diakadan muga-muga sing aya dina kelancaran sarta muga-muga sing aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tara abdi ngadoakeun ka panganten sakinah mawaddah warahmah moal adilah. Itu tara muga-muga sing panjang jodona moal. Itu sabab doa mah kudu nyambung jeung pepelakan. Upami urang melak cengek baru doa nyampeurkeun Gusti abdi melak bini cengek muga-muga sing jadi tangkal cengek, daun cengek, kemang cengek, buahna sing buah cengek eta baru nyambung doa teh. Ayeuna urang teu melak cengek teu melak nanaon muga-muga Gusti sing jadi cengek tapi ka kiamat ge moal dijauh da teu melak. Itu ayeuna urang ka barudak anu rumah tangga muga-muga sing panjang jodohna amun emungeun nya budak emungeun panjang didoakeun panjangnya buntat gitu ulah nya muga-muga sing seureugina tara naon saeureuna bisi kedul. Itu jelema kedul di doa-doa muga-muga sing seureugina kitu hujan duit di langit moal bisa. Jelema natar ngaler kidul wae ka sawah ka kebon oge kieu we tibang mumeluk. Itu komo jelema hees wae matak moal. Lamun budakna aya kadaek muga-muga ladang kadaekna sing disarengan jeung rezekina nu mangpaat barokah. Itu lamun hoyongan pangantenna hoyong panjang yuswa muga-muga jodohna sing ti dunya nepi ka akhirat. Bahasa kolotong dipake deh. Sok ayeuna waduakeun aki-aki muga-muga cenah jodohna sing pakotrek itu bakem teh aki-aki teh ujahan. Nya berarti pakotrek itu mah hidupna di alam dunya, matak sok aya nini-nini cerai, doana ponok ngadepi ka dinya. Nu bakal jadi bidadari di akhirat teh istri urang, Pak. Istri urang kene petot ge ayeuna mah tapi geus ka itu mah bakal gareulis. Itu lamun doana sebatas nepi ka pakotrek itu ayeuna diurus keur petot tempo ka sawarga cerai pan ku batur
bagian RT geus alus mah teh di dituna rugi mata kaliwakeun ka panganten mah mun hoyong panjang jodohna sing tidunya dugi ka alam akhirat moal rugi babak belur ayeuna ge dadi ditu ge kumanehna keneh kagitu kadewe jurigna da rumah tangga mah sakuriling bungking teh juri gungkul itu inna ma'al usri yusra terkadang rusak rumah tangga teh yusra ku inung ku bapak inna ma'al usri terkadang awut-awutan rumah tangga teh yusra ku mitoha inna ma'al usri terkadang acak-acakan rumah tangga teh yusra ku tatangga inna ma'al usri bulak-balik rumah tangga yusra ku babaturan sakuriling bungking teh juri gungkul na rumah tangga mah matak dua sakinah mawadah warahmah lek nyambung ka mana jelema pinuh ku jurig gitu ade asa urangna kudu kuat wa ama ghairu nafsi fahuwa ghairuhum salianti awak urang jeung pamajikan kabeh ge hukumna nu lalajo ari fungsi nu lalajo mah hiji muji dua moyok nulungan mah sadu eta watak nu lalajo matak lamun urang geus kabawakeun ku lalajo bakal acak-acakan hirupna ade mudah-mudahan calon pengantin di mana tes jaka dan sing janten jalmi anu tauhid kuat keyakinan segala masalah duaan itu insyaallah tepi ka kiamat maloba masalah asal aturanana aturan duaan ngobrol itu ngobrol ieu caroge sareng istri aya pihak katilu misalna duka bapakna duka indungna biasana sok miluan teh indungna biasana gitu pengaco teh cek Allah falata dulu huna ayan kina aja lamun anak ke rumah tangga kot al amanah lain anak dengan geus teu perlu pipiluun karena urusan jodoh anu jadi anak bakal dituntut ku Allah di akhirat kebayang teh itu nek hirup nek teu ge bae kot al amanah lain anak macek cek agama lamun di akadan jam 8 jam 10 teu kudu geus aruh di imah panganten teh baberi dengan itu nek irang ngareng hapna kolot panganten dirawatan we komo nepi ka incuan ya beuki rudet teh ka dieu aki-aki dipenda duit ku anak jeung ku incu beda itu dipenda ku anak mah melotot ku incu mah teu bisa melotot sieun ku minantu eueunan tumpur keur meuli udud ge teu tulus kitu matak tong dirawatan di mana putra urang teh sareng rumah tangga usir kot al amanah lain anak dengan urusan jeung indung bapak nek jahar nek henteu geus sataun cenah teu panggih bae itu kewajiban geus putus ti Allah taala lamun anak geus sataun rentang-rentang rek nyampurkeun ka urang mending tutupkeun regan ge kunci ieu mah kitu naon sabna apal mau beungeun nek nyieum duit meucing kumaha bae dah yah panipuan wungkul kitu nya ada kade sekali deui mudah-mudahan khususna Sohibul Bait putra Sohibul Bait rumah tanggina sing janten ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala rupina dongeng ti sim kuring cukup sakitu hapunten anu kasuhun dongeng sim kuring nu sae nu luyu jeung agama sing janten ilmu nu manfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa muga-muga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.